Senang nanya ulah dibeja-beja nya si Abah arek dicokot ku aing. Keun arek kawenangan coba ulah jadi kewenangan anak. Aing dicokot ulah beja-beja, awas ulah betus nya. Yang kalau lupa bakakak aya amplop ke si Abah datang Jakarta beuti sirit cek. Ku aing teh. Cokot. Arianeun sendal aya nu mawa ieu. Kalakuan saha ieu sendal aing pati aya nu mawa kieu? Pasti jelema teh ieu anu sirik teh ieu moal salah. Duh, ieu aya nu barudak ieu pake heula kieu sendal ieu. Ah, nu ieu lah nu aya. Dasar si tangkurak saha ieu? Sendal anu tadi nu aing eueuh, ayeuna tinggal digantikeun oge di digawean. Wani bener manusia teh ieu. Dasar si untuk kupret sia si botokok yang tahu rasa ku aing kudu kapanggih ke. Sendal aing merasa digawean kieu mah. Disabar-sabar we moal sabar model kieu mah. Tadi nah hanya hanap lanyapna teh manehna selalu sopan aing dibawa kieu mah aing moal moal bener ieu manusia teh.